Oh. Parah pisan. Punten Kang. Oh, mangga. Anjing ngalewat teh siga hayam teu punten-punten acan. Naon anjing ngomong teh? Pan aing geus punten dia sia. Saha nu ngomong dia? Oh, punten. Saha nu Ieu ngomong? ceurina ieu rada mangsen. Eh, eta punten. Saha ieu? Heeh. Pan aing dengan punten tarik anjing di dinya. Mane kumaha kuring teh? Sia teh punten sia teh kadenge henteu. Kakak cicing. Ah, goblok. Ah, edan kieu mah. Pusing segala duit teh. Aduh, ka mana ieu teh? Iya, anjing duit teh mah ieu. Hoi, rek dibawa ka mana eta hayam? Lain mang euy. Lain ieu jiga nama mang. Simpan simpan simpan. Panyate nu uing nu kabur mang euy. Batur teri poekeun digubug. Terus jadi teh. Bah. Wah, anjing mah tukang ngahangurkeun udud mah biar rokok ieu mah anjing. Mati ieu mah. Sehat ya? Wah, alhamdulillah. Baturan. Lain euy, boga rokok. Heueuh, teu boga tuh, tepokeun ieu. Aduh, urang parahang ieu euy. Ieu keur geus dahar ieu teh. Kan bae da mentongnya. Eueuh deui, Oh, urang hayang udud. Teu boga asli. Teu boga. Heueuh. Can meuli tuh ieu keur geus dahar hiji deui. Ah, khawatir hiji deui mah ulah lah. Karunya Asli teu boga. Heeh. Heeh, bae itulah. Heeh. Urang ka baturan ieu. Heeh. Lain ada reuni sini ya. Heeh, Heeh. kurang we. Oh, siap siap siap. Lain ketemu merek ka aing eta rokok anjing. Gayaan nih. Ayo dina kocak nama ya itu. Ya, aing. Ini bocor segala atuh. Jadi kudu dibenerkeun. Pan itu. Naon? Wani anjing aing mah ahli. Ah, ku aing diturunkeun. Mang, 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 ini mang, mang, diturunkeun nah, mang. Wih, belagu. Oh, si Kopel tuh. Dasar jaram. Woi, belagu sia. Tadi mah anjing. Eh saha ieu euy? Ah, anjing milik ieu mah dijual juga mahal ya. Iya dah teh. Ah, punten. Iya, Kang di dinya tah. Oh, nya di dinya, di dinya tah. Iya. Heeh, terang abis mah. Alah. Eta bieu di dinya tah. Ya. Nuhun. Nuhun, nuhun, Kang, iya. Nuhun mangga. Alhamdulillah. Kan. Bos. Oh. Oh. Goblok, mun lain eta nu goblok teh anjing. Goblok dek jeung gara-gara ka aing juga namanya. Minjem duit 100. Minjem ulang geus baru kayak hayang basisnya juga. Lain bastus anjing, minjem duit 100. Teu kadenge. Eta kadenge anjing. Oh, heueuh.